riwayat setiknya memperkuat. Ia menggunakan riwayat bahasa setiknya pada sambutan. Riwayat ayah hiji riwayat di zaman para sahabat yang para tabiin. Hiji jelema beunghar pangbeungharna di wilayah Timur Tengah boga onta ribuan, embena geus ribuan. Pangbeungharna ngeun nya nama hiji bae. Percaya karena berkah maulid. Asal mata semuludan nyana mah teh tanggal hiji mulud masjid 100 200. Deungeun masjid ontana atuh 100. Ari urang mau kotok di hok bae pan. Ratusan nyana. Oh, diundang kawe lembur. Nah, sanggeus kitu terus setiap tahun nyana. Setelah ini beak harta teh semakin loba. Teu beak ku pake muludan, beurang jeung peuting. Unggal penting sabulan muludana gitu doang orang. Nah, orang yang unggal poe kena mengaji muludan unggal poe. Oh, muludahar doang ieu. Amma ba'du. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wabil khusus muslim wabil hormat para masyayikhin al-kiram, segenap para kiai. Alhamdulillah tinu sepuh, tinu anom, guru-guru urang sadaya nampak hadir di majelis taklim. Mudah-mudahan menambahkan keberkahan orang kabehan. Amin. Urang doakeun mugia segenap guru urang sadaya ku Allah sing dipanjangkeun umur, sehat badan, senantiasa dipasihan kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Teristimewa keluarga besar Sahibul Bait, keluarga besar pimpinan majelis taklim, guru urang sadaya, mudah-mudahan senantiasa ku Gusti Allah sing dipabarinan yuswa umur panjang sehat badan, dijebarkeun milik rizki, berkah manfaat dalam kehidupan anak, berkah manfaat ilmuna, senantiasa keluarga sadayana dipasihan kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wa hadirat tegakantun segenap para ibu jamaah sadaya anu sami-sami hadir dina ieu tempat. Sami dihormat urang munajat ka Gusti Allah dina poe ieu urang diuk dina ieu tempat dalam daraga anu sangat mulia. Tujuan urang kabehan teh gagungkeun kana kelahiran baginda Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pengorbanan urang anu dikorbankeun ku urang dimulai isuk urang ngejo anu ngejo mah atuh can ngejo ge aya pan beungeutna aya. Kumaha kedeung bae enak-enak muludan ieu kami mah. Ngabelaan ditinggalkeun pengubah piring can anggeus pakaian tekaur urang mah sawadak bae. Kana muludan. Mandi bae teh jam 3 alhamdulillah. Pilihan budak sakabehna ge nupang bagusna. Mudah-mudahan pengorbanan urang diuk ti dieu di jam 7 geus mukarorot geus marhaba kabeh. Sampai keluar di jam 10 geus beak kabeh wadak geus. Karena jam 10 kiai ge can naik ya. Waduh, mudah-mudahan diuk urang dina ieu tempat ngorbankeun naon bae dikorbankeun tujuan urang teh mahabbah. Tujuan urang teh naon mahabbah teh cinta. Kajungsungan urang Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pengorbanan urang kabehan ku Allah sing ditampi ngajadikeun syafaat bagi urang kabehan, syafaatna baginda Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Loba dicaritakeun Gusti Pribados ngawakili janten pun rama guru pimpinan majelis taklim Riyadul Ibtida beserta keluarga hayang ngayakeun maulidan setiap tahun ngayakeun. Alhamdulillah di tahun ieu semakin gede ieu muludan di dieu. Berarti tanda ieu teh penuh dengan keberkahan. Amin ya Allah ya rabbal. Guru urang biasa kula muludan di dieu tuh bawal di jero karima ieu geus di luar. Aya panggung deui boleh ieu. Didukung ke keluarga guru teh gaduh pengajian, dulur teh boga sound system alhamdulillah didukung ku rai-raina pun Kang Dedi, Neng Hani sadaya korbankeun tenaga kita kamari keneh geus masang tenda, masang salon, tukang salon meunikeun geus geuneup bulan mulut buat. Kamu sore bawaan di ditu nah. Alhamdulillah ya. Tenang wae.
dikorbankan atau ngesbuguh biaya jeung sajabina didukung segenap keluarga guru urang teh ku guru urang diajak muludan dulu alhamdulillah fasilitas geus aya tinggal manggulan doang kabeh eksna kabeh di dieu ye geus aya neng hani bisaan jasa di wedak sagala kuari dipake ku urang tapi pagon kabel teh maka poe ieu doang ieu lain wedak nu teu bagus kulit anu teu bersahabat lain budak bagus budak naon ge kulit atuh kulit geus peok di budakan atuh awal menang setengah jam ngaluntung deui tapi urang ulah sieun dah ieu lah guru urang ngabela kieu teh nyontok ka urang ningali hiji riwayat saeutiknya memperkuat ieu mah kudu riwayat bae saeutik ieu bari sambutan hiji riwayat aya hiji riwayat di zaman para sahabat jeung para tabiin hiji jelema beunghar pangbeungharna di wilayah Timur Tengah boga onta ribuan embena ge geus ribuan pangbeungharna ngeun nya nama hiji bae percaya karena berkah maulid asal mata muludan nya nama teh tanggal hiji mulud masjid 100 200 deungeun masjid ontana atuh 100 ari urang mah kotok hok bae pan ratusannya nama diundang kawe lembur nah sanggeus kitu terus setiap tahunnya nah setelah ini beak harta teh semakin loba teu beak kupake muludan beurang jeung peuting unggal peuting sabulan muludanna ge teu doang urang nah urang ge unggal poe cenah mah ngaji muludan unggal poe muludahar doang ieu budak bae geus singkat bae sanggeus kitu teh diuji ku Gusti Allah rasa kacintaanana teh ka Kangjeng Rasul ngayakeun muludan harta miliaran ratusan juta dibeakeun pake muludan donggal tahun nu teu beak-beak teh diuji ku Gusti Allah apakah hayang alam apa bener rasa cinta ka Kangjeng Rasul nah menang satahun sabaraha tahun kajina dibere miskin ku Gusti Allah buyak kabeh pakaianna ka anak-anak kotok eueuh ngomongkeun be eta mah geus tapi teh di lubang emok beak eta mah biak kumuludan ieu mah ceritana dari urang mah aya biak pakai ku bang emok ieu tadina ieu biak kabeh pake muludan geus nyesa nah pas datang tanggal hiji mulud di tanggal hiji cenah bulan mulud ceuri jeung mah eta teh ceuri ditanya ku pamajikanna soleh pan bagi sedekah sarua bae ka kunaon ceuri nyerikan kemiskinan yang jadikan orang teboga dunia teboga pakaian henteu cek bapana ulama pemikiran ja tadina ge cek pamajikanna urang tadina boga memeh kaya ja urang miskin geus ja kuari miskin atuh kieu-kieu keneh ja dunia mah berputar kuari berisi anu ge pindah deui nah kudu dijadikan itu bikang soleh mah ieu buku salaki ngajeluk teboga duit bangkrut iya umpiak dicaplak teureun bukan lain usaha naon kau itu balangsak cenah hirup mana urang mah kadinya lupa teh bener teh nu soleh mah teu ngadukung cek salakina ulama tuh jerit ge lain yang cerikan kieu kitu ieu pan mah kuari geus tanggal hiji maulid biasa urang geus masjid ratusan onta ratusan jamaah geus diundang dari kuari mah pan ieu urang naon neuk dijual geus eueuh jualin beak pake muludan setiap tahun baju kudu kumaha tuh geus kieu bapak mah keukeuh kurasa rindu cinta asal tanggal mulud beinget ka Kangjeng Rasul teh tak batur mah kitu nya itu geus kieu kumaha tuh geus doakeun bae ja bapak geus pot gawe be maksakeun ulah teh pamajikanana anak urang be nu bedas keneh jerokeun kita digawe bawa ka itu ke bos ya bapak mah urut beungar bawa baturan halus kerek anakna dibawa ka hiji bos babaturanna bos ja kula geus miskin dia gawekeun anak kula nah yuk nges gawekeun ngubah mobil tanaon di dieu ngeun kula mah nitip perjanjian di kuari wayahna gaji anak kula setahunan kuari keneh digawe gencan bang geus mah gaji setahunan geus teh minta doang batur ge batur UMR 4 juta meureunna mah setengah 2 juta cukup tapi minta dicairkeun setahunan berhubung jeung babaturan sesama urut bos dicairkeun lah 24 juta kali 2 juta bener contoh ieu mah berarti 24 juta setahun dibayar. Ieu jeung naon maneh teh jeung muludan. Lempang langsung ke pasar Soka. Kotok dibeli. Meuli bandang segala 24 juta teh dibelanjakeun kabeh.
sapotong losbak dibawa ka imana pamajikan geus nangguan kahurungan seuneu bae ngejo isuk-isuk kana ka peuting. Oh kabeh geus diasakeun sagala geus asak geus nyemur geus ngarendang kabeh hayam diasakeun bandang diasakeun kabeh geus diasakeun magrib beres kabeh bapana ngundang ka wilayah. Kumaha hasilna? Nah geus magrib datang ka isya ieu tamu nu diundang eueuh nu datang. Naon masalahna? Pan miskin. Pan urang mah kitu deuleuan diundang ku miskin naon datang ka etri doang paling ge. Aya urang mah kadinya geus dak eta mah geus miskin kotok teh boga. Baheula ngayakeun muludan mencit ratusan embe urang daratan. Ari kuari kadinya ngadon naon? Ngadon sayur beungeut doang. Nah, sayur beungeut doang kabokan kitu kadeuleu beungeut urang jauhna naonan. Tah sayur beungeut ngaranna. Ku bawang dong, ku bawang. Nah, sayur balangsak lo mau nyurut bulan lagi ya. Nah, mata sayur beungeut urang kadeuleu beungeut urang jadi sayur beungeut ya teman-teman. Soal asin banyak. Nah, udah datang jam 7, jam 8, jam 9, jam 10 sampai jam 12 detik. Nu datang undangan, ngundang kiai ngadana petus bandai sial jasa pan. Udah datang bae. Nya nangis bikin sedih, pan sedih eta ih masak mengabelan hutang. Ngayakeun muludan dengan rindu akhirna nya cek bapak teh lempang coba ka hareup. Sugan aya jelema bawakan ieu tukang ojek dan mabok keuleuskeun habeakeun ke jodong ieu. Geus pusing pan ngaranna ge. Aya rombongan kabilah teh sakelompok. Ditanya, "Mang ka mana?" Teu lempangan bae jeung kula mah. Wayahna ka imah heulang. Kula keur muludan. Dahar-dahar cenah. Kamu ieu mah kadeuna marake jubah kieu cenah sugan bisa cenah macam-macam ya nabi salalik mah. Yang penting muludan kula jadi ke cenah kula bebejalan ka pimpinan kula. Mana pimpinan anjeun kabal datang rombongan deui pimpinan anak bari kuasep bari mancorok. Sampai beungeut teh bisa neuleuh dong mata urang mah. Nah, diizinan hayu geus datang kalinya biasa marhaba maca asroko, maca tola alban, maca ya nabi rengsek kabeh geus. Beres singkat muludanana. Nah, eta rombongan teh balik deui kabeh. Eueuh nu dahar deui bae. Wah, Pak bikin sedih bae pan deh. Sugan aya nu matas marhaba dahar henteu. Eta mah bita rombongan para kiai teh teu dahar muludanana. Anu urang mah pengincer kejo bae. Eta mah eueuh sugan saciwit geus bae eta mah uluk salam balik kabehan. Ngeun nyana penasaran dicekal depan gurina. Engkes ulah balik kudu balik kabehan. Kula cenah muludan jadi bunga, muludan kula pakai marhabah segala. Tetap kula sedih ye kejo. Coba kita dahar coba kabehan geus bisa ieu teh sa. Nah, akhirna ngomong kita jelema nu terakhir teh ya rupa jelema. Kula mah tadinya mau pimpinan kula eta nu sakitu kuaset anjeun ge teu kuat neuleuh beungeutna. Eta teh jungjungan urang Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam muludan dipimpin ku anjeun ceuriknya. Lanjut tadi jelema sakitu karasep bari sareungit. Eta teh para malaikat-malaikat Allah ribuan anu datang setiap ngayakeun muludan pasti dihadiran ku Kangjeng Rasul, dihadiran ku para malaikat Allah. Wajar atuh malaikat baja moal dahar. Teu cerek orang Cilukun. Hejog beta kaur muludanana. Bener teu? Dah mah kudu kitu ieu. Nah urang mah teu kaur hejog bae paling malaikat mah utara. Pada poe ieu ge bener marhaba datang ka dieu malaikat. Malaikat bertiga geus kagean urang ieu. Ada nage hito dimaksud maksudna ilok dahar nya muludan tadi jaya. Setiap ngayakeun di hari hareng ku para malaikat. Geus bae nya balik. Oh ari kitu mah kasal-salakina geus neng. Geus beuting urang capek ngejodohan bae minta henteu ka batur jatuh boga duit. Eta kumaha kadaharan ka kuruban bawa ka dapur. Kumaha isuk bae haneut keneh kunaon teu haseup urang haneutkeun bagikeun kumaha isuk bae kudu capek hees muludan geus beres. Udang pamajikan mau pernah dibilang bukan sudang, terus kawawapannya, terus udang ke dapur, pas ke dapur pamajikan anak, maksudnya nek ngahaneutkeun daging, sangu urut puluhan udah dahar, karak dibuka dina baskom jadi bak, eta sang lauk jadi emas kabeh. Masya Allah, kabayang deh, boga bandang segala kieu jadi emas sedang pannya. Iya teh dina hikayatul maulid teh riwayat ieu. Naon ieu sebutna berkah maulid ngaranna. Eta dibuka jadi emas kabeh tuh bayangkeun kayak gitu bakul jadi emas. Masyaallah udah kotok kadadak jadi emas kabeh. Eta pamajikan ngacirit-cirit di dapur, udang lah salakina
ditinggali bener jadi emas kabeh. Waduh, cocok kos dia mantap kalau beres buludan menang berkat dan turuban sugan be jadi emas. Ih, berkah mau kita geus yakin menurut tadi banyak. Atau minimal yang terkuat lapar minimal di dahar kurang menang be 4 jam mulas keluar emas. Atau jak kalau nang sarua bae kan? Kita berkah maulid sarua bae kan. Dahar mudah-mudahannya. Jadi maksudnya kumaha? Ieu tujuanana teh diuji ku Gusti Allah. Atuh geus kitu atuh emas teh urang belanja 24 juga dimasak jadi emas kan atuh beunghar deui. Nah, jadi intina horeng pengorbanan urang untuk maulid deh moal balangsa. Moal beak pakai muludan harta urang ngajen zaman kuari hese. BBM naikin saja bina endog geus 30.000. Bedai kotok geus 40 kotok negeri ge, tapi wayah muludan maya be berkahna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan segenap guru urang, keluarga di dieu Kang Dedi kabehan ngorbankeun maulidan didukung ku ibu-ibu setiap minggu iuran urang kabehan moal mantak ngabeakeun mudah-mudahan jadikeun sumber keberkahan urang berkahna maulid Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilipat gandakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Minimal atuh bandang jeung kotok urang dikirim ki jadi emas gantina ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Terakhir hampura keluarga guru kabehan di dieu sakieu kamampuanana sakieu kaayaanana mudah-mudahan urang ulah neuleuk kieu kitu nu disuguhkeunana nu penting di dahar bae ku urang kabeh wari sakitu ayana bawa ibu dihijikeun itu hitung tutup keran baheula urang mah nya. Ulang-ulang mana sih gue dak aing ngomong cow abon menang cow haseup ngomongkeun itu bohongan sa dibawa kabeh geus kitu bae nasib urang mah nya sering didakeun naon tujuan urang mah hiji bae urang cinta ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan maulid akan datang tahun kahareupna supaya lebih meriah dikorbankeun urang di mana bae di unggal majlis taklim di unggal mushola ngilu bae urang mah boga duit ngilu duitna boga kanggo mawa sanguna teu boga ngilu daharna gitu. Hari ini sama bawa kawis anu kadahar ulah isin datang nu penting mah urang-urang bagian nu ngabeakeun ieu nu mawa cocok pan. Nah, ulah lain mung bawa geus nu kadahar di dieu. Gitu bae urang kabehannya mantak singron kabehan ieu tujuan urang dihijikeun di dieu keluarga ngorbankeun di dieu. Mudah-mudahan anu usaha sing maju usahana dengan berkah maulid, anu bisnis sing maju bisnis ku Gusti Allah dengan berkah maulid, anu urang tani sing dihasilkeun tarina berkahna maulid. Mudah-mudahan keluarga kabehan nu dikorbankeun ku urang anak putra putri urang dengan berkah maulid jadikan putra putri anu soleh nu soleha bisa maraca Quran bisa senantiasa ngembangkeun agama Allah bisa ibadah ke Allah Subhanahu wa taala berbakti kepada orang tuana sakitu sisi pribados kurang lebih nyuwun kediapunten billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.